dulu baik lah ku bapak kan. Kalau nah kok sama kita nanti lah muat ayo nya bapak saya bola bapak ya kita bapak kita bapak kita bapak kita bapak bolos yang bolos yang bolos siap iya lah kita akan apa-apa teman aja emang lagi tapi kami kira resep dah resep dan pada sekolah ya dia mengingat kudut ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bapak, mana kabar? Oh, Mangga. Mangga cilik, Pak. Mohon Mangga, Mangga. Asasi nang teleun, Pak, aya pikir salah naon? Iya, Bu Gu, Bu Deti. Ega teh tuang putra ibu terus aya ampir kana 3 mingguna teu lebet ka sakola kitu. Oh no. Bilih teu damang kitu nya abdi teh eta teh ti sakola nya maluruh kitu. Ega teh tos 3 terus bade 3 minggu teu sakola na teh. Menyapa da putra abdi mah unggal dinten ge sakola. Malah mah uyna sok sonten, Pak, da saurna aya ekstrakurikuler. Lah ibu ieu nya pokona mah tos bade 3 minggu ega teh teu lebet sakolana janten nya ku ibu kedah ditaroskeun bae kitu ka ega ari angka ti bumi teh da tara dugi ka sakola mah taroskeun bae ku ibu nya kitu tah abi mah ti pihak sakola nya maluruh kitu bilih ah bilih teu damang atawa nepi kumaha kitu tah. Omun atuh Pak, engke ku abi bari taroskeun ka egana, hatur nuhun pangemot-emot ati sakola. Mohon. Atuh upami kitu mah abdi bade permios seula nya Bu Deti da mun abi ge ieu ti sakola teh ngayeukeun waktos we. Mohon. Ka dieu teh. Mohon upami kitu mah abdi permios. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aing hana suami diagul-agul eta nu jadi anak. Orang teh kitu kalakuan teh ditukangun ka sakola teh nepi. Awas kuku aing lamun datang teh dirujak. Assalamualaikum. Halo, Mak. Ini anak baru pulang dari sekolah. Uluh kasup. Tas di mana, Maneh? Tas di mana? Tas di sekolah tuh, Mak. Emangnya tas macul, Mak. Bener sih, Teh. Ulah bohong. Di sekolah, di mana? Tadi ayah guru kadieu. Kak emak. Mak bejakeun, bian Maneh teh tara sekolah. Ngomong bohong, kita mah guruna. Arek jujur moal kak emak. Eta diajar bohong. Bohong, kita malah. Bohong, guruna. Bohong mana dong kemarin mama? Ayo, gerak mangkat gas barang, ya, bakal nak. Ampun, mana air gerak mama? Mama, ya. Yuk, ini rayu. Tago nih si Tian, eh. Ini cai, ini cai. Ini kemarin mana di mana nih awal ke sekolah? Aku orang diajak ke mana? Aku, ya. Kemarinnya? Ngajakan kagok sama Pak Desa urang we. Pak Aji kemarin nyangan. Nah nyapa nanti uang yuk mandi. Saya orang ngumput, mau pake gak ngumput. Orang disetrap. Coba Pak Aji mah galak sih. Nah ini Pak Aji, anak jin iprit. Masih ebak. Tidakkan. Gak ngeliu. Eh erap kuku. Menisi kebudak tinggal lagi antar-antar isi. Erap kuku mah. Danyak. Mana emang alamanan budak TK, jadi kudu diantar-antar. Tuh pantas lagi guruan kubu karsi, ayeuna mah diantar-antar unggal poe ogen. Ieu caina, ieu sanguna. Cai, cai, cai. Ini tuh siaga diantarkan ku indungna. Ya, coba.
Mana ni tu inung nak? Mau bakal sih, mau bakal lagi kan? Kamu ada sih sering kan ya? Lah, Asia. Masa kolam ini diantar genteng inung, alamatan dok TK. Mana celana bolong. Jadi siap. Cacing siapa ya? Cacing siapa ada kamar ini mau bawa aja lagi. Ayo nama si Ega mas sakolah narek diantar-antar, arek ditungguan, tamaran yang oge. Lamun sakolana bolos jika si Ega, pasti ku inung mana ku kolot mana di alanter-anter jika budak TK. Tidak mungkin. Ayo ayo nama arasin pas sakola ke kelas. Ya, ayo tutupkan ya tutupkan. Budak TK.